Ya Rasulullah salamun alaik. Jelema nu kurang pasrah teh ya eueuh ketenangan. Mantak hati ma'asoma istimewa di zamana anjeunna jadi panutan. Kabeh ngadengekeun wejangan anjeunna ngaca kana ucap jeung tingkah. Lantaran nyana mah geus bisa pasrah ka Gusti Allah. Bahasa pasrah teh bahasa urang, bahasa kitab mah tawakal. Kita bisa bae urang ngomong tawakal, tawakal, tapi praktek mah hese. Tawakal teh praktek mah ya Allah, ya Rabb. Sakigi urang ngaji bae sakumaha tadi komo teu ngaji. Sedengkeun tingkatan aya tilu, hiji tawakal jang urang. Naik saeutik solihin wali taslim. Naik deui ka luhur tafwid. Eta urang bisa ngomongna doang. Jadi hese jasa praktek. Ditanya Ki Hatim Asom, ieu bisa tenang ki hirup bangunna eueuh masalah boga rahasia naon. Cek nyana boga rahasia sadar opat perkara. Hiji boga kasadaran bahwa rizki nu kula wajin ting kumaha ge moal ku batur. Lamun nu kula mah nu kula bae kajeun di kota, di kampung, di gunung, tetep bae nu kula mah nu kula bae. Geus lamun eta rizki geus diatur ku Gusti Allah nu kula moal ku batur, atuh kula mah tenang cek. Eta urang ngomong mah ngeunaheun kan ya. Heuh bangunna ngeunaheun biasa. Heuh. Tapi eta praktekna isuk-isuk keneh, waduh asana ku batur ya. Asana ieu, aduh lamun teu giat asana ieu. Tah eta tah urang. Nah eta nu mantak ge. Kapiharan kok kotok asana. Tah mantak kula mah tenang cek moal. Wajen kumaha ge nu kula tetep nu kula bae, nu lain tetep bae nu lain. Tah eta tah urang geus nyaho, kos kitu teh geus nyaho tah. Jang ketenangan urang, tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim, pasrah diri ka Allah, urang mah teu daya teu upaya, geus diatur ku Gusti Allah. Urang tinggal sadarna jeung praktek data nu hese. Tah bisa eta beta hiji tah merdeka urang hirup. Merdeka tah urang hirup, tenang. Modalan ku urang puluhan juta, ratusan juta, lai urang eueuh mah bagianana, lain nambahan dan hutang. Jadi modalan ku urang ari bagian urang mah araraya bae. Contoh geus ambalaya, tah tinggal kasadaranana nu encan aya di urang. Neangan ilmu sadar ieu lah nu hese, jang nyadarkeun diri urang supaya urang bener-bener tawakkaltu 'ala Allah. Ya Allah. Tah eta lah Hatim Asom hebat. Ditanya di nomor kedua tina opat naon, nomor kedua tina opat sadar bahwa perbuatan-perbuatan amal-amal nu dititah ku Allah moal bisa digantian ku batur. Kulantaran teu bisa digantian ku batur, kulama wayah beramal mah beramal mah kuajeun ku kumaha ge sebab ieu mah bagian kula. Moal kaganggu wayah maca Quran maca Quran, wayah maca sholawat baca sholawat, wayah tahajud tahajud, wayah salat duha salat duha. Komo eta mah salat anu 5 waktu mah, kemudian puasa, kewajiban haji, pokoknya moal bisa diganggu sebab amal perbuatan teu bisa digantian ku batur. Kurang mah ya kurang salat duha bae, salat duha ulah-ulah 8 rakaat 4 rakaat bae dua dua aya bae tanu ngajak bisnis tuh haji seuri bae eleh taku bisnis tah ji ieu urang berangkat ye non lantaran waduh ieu mah gede ieu keuntunganana ieu. Coba-coba deuk salat duha teh jadi teu bisa digantian teh, padahal mah salat duha tah tungtung nama bisnis ngajejas salat duha teu tah eta urang teu bisa tah istiqomah. Badak cek hati masum iya tuh kula mah wayah beramal beramal sebab ieu teu bisa digantian ku nu sejen cek. Ayo bae ya Allah ya Rabbi. Nu mentak ayalah nyana ngabogaan hizib hizib hatim. Iyalah ka istiqomahan kula cek nyana sebab yakin amal teu bisa digantian ku batur salila hirup kula moal lila hirup di alam dunia rugi lamun kula haju ninggalkeun beramal. Masya Allah ieu jang kelas biasa ieu mah sebenarnya ieu mah jang kelas urang Pasir Gadung. Jang kelas Pasir Gadung ieu mah ieu kelas biasa-biasa. Ya Allah ya Rabbi, taraweh bae ge urang mah eueuh itidalan. Taraweh 10 menit selesai. Di mana eta Pasir Gadung? 10 menit selesai. Malah mah ayo memeh isa. Taraweh na memeh isa cenah batur taraweh urang mah ngarokok goblok teh coba. Tah ieu. Beramal teh urang mah lalawora aja. Dipigawe ku dipagawe da can tangtu jadi amal. Ya Allah ya Rabbi. Tah ieu nu kadua. Katilu naon? Nu katilu sadar bahwa maut eta bakal datang jeung datang na teh yang ada-ada. Henteu pernah aya surat heula. Kepada yang terhormat Lurah Miskar, seminggu yang akan datang engkau akan dicabut. Kan ngeunaheun kos kitu mah tah. Atuh henteu Lurah Miskar na keur disorum paeh. Yes. Urang ngadenge nu maot di masjid keur sujud senang, urang nu maot keur tahlil senang, urang nu maot keur maca Quran, Masya Allah. Maot keur ibadah zikir ya Allah ya Rabb, maot keur itikaf Masya Allah. Kan ieu mah keur di hotel. Di hotel, Masya Allah. Di anu osok mandi aya uapan teh naon teh misal ngaranna? Ulah seuri. Lantaran lieu maot ngadadak teu pernah dibejaan deui urang. Nah, cek Hatim Asom nu mantak ulama selalu inget ka maot sakumaha nu dicaritakeun ku Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni aksiru min zikri hazimil lazat, lobakeun eling kanu megatkeun kana kanikmatan kanikmatan paeh. Ulama terus bae cekena inget ka paeh teh, terus bae inget ka paeh, inget ka paeh, inget ka alam barzah, inget ka akhirat, inget ka bakal dihisab, inget ka bakal kapanggih jeung Gusti Allah. Masya Allah. Tah ieu nu mantak urang haju daek ka tadi ka mana, ka pantai cerita gitu kan. Nah eta kan poho ka paeh. Haju segala ka mana di lebaran, coba coba bejakeun ka mana. Tuh solear tuh ngakurkeun beungeut. Tambah jeung Zainuddin tah. Jeung Pendi ka ditu. Eta kan ngaranna poho ka paeh eta kos kitu, ya Allah ya Rabbi. Kasep-kasep urang diakur-akurkeun jeung solear. Masya Allah. Lamun tadi ayat anu dibaca ayat khauf eta teh diawalina ge ku ya ayyuhan nasuttaqu rabbakum. Hei manusia, sing sarieun maneh ka Allah. Dititah urang sieun ka Allah, dititah sieun ka Allah. Lamun urang geus boga sieun bae ka Allah, aman. Belajar sieun teh ka Allah teh kudu belajar. Sebab lamun teu belajar moal bisa. Belajar tentu belajar teh kudu aya guru. Abeh bisa, sanggeusna bisa, abeh jadi adat atas sieun teh. Ulah kamari sieun, wari henteu. Bulan kamari mah aya atas sieun. Barang lebaran mah eueuh. Di bulan Ramadan mah aya ngerenyed-ngerenyed sieun ka Allah barang lebaran. Oh. Masya Allah, Masya Allah. Manggih awewe make calanana sakieu. Tadi dongeng ka kula, dongeng jelema. Dongeng aya jelema ceritana, bulan puasa teh tarawihna hebat, maca Qur'anna hebat. Barang lebaran pan nyana teh anu kuari ngojek teh naon gara-gara? Ngojek teh naon gara? Grab, Grab. Heeh. Manggih sewana Cina marake sakieu. Ji, cek teh ieu aing urut kamari bulan puasa tapi manggih sewa kos ieu lah cek nyana teh jadi tukang ieu nya. Jadi tumpakeun ku nyana. Dua di dirempet ku nyana. Dua dirempet, aju nyedek. Cek nyana teh cek nyana jangan ke depan atuh, cek nyana jangan nempel. Wuh, tuh nggak enak cek nyana teh. Aju nempel. Gojek tolol. Cek nyana teh ngedakeun jasa jadi ping-pingna putih. Nah, ka dieu teh beres dianterkeun ku nyana ka perumahan. Barang di perumahan aya di nelpon Sabang sakene kos kitu deui. Jadi itu bulak-balik bulak-balik teh boga boga sewa na kabeneran kos kitu meureun mah gogodan ti Gusti. Atuh meureun gogodan teman ti Gusti. Ya Allah ya Rabbi, kapeutingkeun mah make sempak doang. Make sempak doang cek nya ieu sararial jasa cek nya sewa aing kunaon kos kieu. Eta nyana aju ngalamun bae di imah aing eureun bae kitu ngojek cek nya ieu. Sewana nu kos karari bae teh seputar lebaran. Seputar lebaran teh bu kamari mah aing cenah taraweh maca Quran. Aya ngerenyed teh sieun ka Allah. Barang boga sewa kos kitu dibere nomor SMS. Kalau bapak butuh nih nomor saya. Sial cek ini. Nang tangan kieu cek ini. Tah ieu lah. Ngerenyed sieun teh lamun encan dipelajari ku urang bakal leeh bae. Sieun teh lamun ku urang henteu dibisakeun bakal eleh bae. Sieun teh lamun ku urang teu diadatkeun atuh eleh bae. Cacak-cacak urang ye urang nu sok ngaraji bae sieun kurang ka Allah. Buktina ngeridit ja terus bae. Bank aja terus bae ja urang mah. Neuleuh awewe atuh nu kira-kira geulis bae telok kicep-kicep. Heeh, terus bae. Berarti kan eueuh sieun tah malah hook. Malah hook. Da ittaqu rabbakum. Sing sarieun maraneh kabeh ka pangeran. Inna zalzalata sa'ati syai'un azim. Beuh. Geus dibejakeun segede kumahana cik ahli bilagah mah ku pohara-poharana dina kirohkeun syai'un azim. Sainya-nyana gunjlang genjrongna dahsyat na kiamat eta teh syai'un azim. Dijelaskeun, dijelaskeun kabelah dituna tazhalu kullu murdiatin amma arda'at yauma tarawunaha. Anjeun bakal neuleuh geula di poe kiamat eta jelema anu nyusuan poho ka anak. Di mana indung poho ka anak moal aya, moal aya, tetapi ieu mah dilucuteun bae ku dahsyat-dahsyatna. Coba eta, Masya Allah. Tazhalu kullu murdiatin amma arda'at wa tadau kullu dzati hamlin hamlaha. Nu reuneuh ngadadak ka juru. Nu reuneuh ngadadak brek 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 ka juru. Geus acak-acakan geus. Acak-acakan, Masya Allah. Bahkan bahkan leuleuh jelema teh sukaro wa ma hum bisukaro. Marabok sing goleah padahal mah teu mabok teh naon. Teu mabok teu eta kadahsyatan poe kiamat. Sabenerna mah kiamat eta di hareupeun urang. Kiamat eta di hareupeun urang. Di hareupeun urang teh kiamat, teh kiamat kubro engke kiamat sugro paeh. Nu tadi dicaritakeun teh. Maot, emang maot kumaha gitu? Dedelean nu ieu teh pan dirobah. Lah. Kajeun teuing molotot kieu ge di kieu-kieu tak ku urang di kieu-kieu wal bisa. Dirobah ku Allah dedeleanana teh. Misalnya lurah misar maot ye. Misalnya molotot nyana. Tah, neuleuh nu kamari ngabonceng si Mbak teh. Araya tah di dinya. Kadeuleuh oh. Ieu cak lurah misar teh ngajurus ka neraka jahanam kadeuleuh. Tah, nu kamari teh ngabohong teh kadeuleuh. Nu kamari teh nipu teh kadeuleuh. Nu kamari naon deui urang misar coba sebutan coba naon. Kadareuleuh tah. Amal-amal urang anu bakal ngadorong urang ka neraka, amal urang nu bakal ngadorong ka sorga, eta teh dibuktikeun eta teh lain teh dahsyat, syai'un azim. Inna zalzalatas saati syai'un azim. Masya Allah ya Rabb. Ditungtungna ditungtungna nu mantak awalna ge tadi teh walakinnallahu naon ya ayyuhan nasu taqu rabbakum horenganan walakinna azaballahi syadid, siksa Allah pohara. Sakira-kira urang didelekeun ka siksa Allah seetik bae cara neuleuna Kangjeng Nabi moal bisa seuri-seuri acan cek Kangjeng Nabi. Niscaya maneh careurik bae. Tapi urang mah pan ieu tenang-tenang bae nya. Urang mah kalem-kalem bae, biasa bae. Deres nu ngora keneh mah ieu nu geus karolot ge biasa bae. Heuh nu geus karolot malah main HP. Boga HP na ge tilu pan. Boga HP na ge tilu. Tenang, asup ka kamar teh lain nasbeh neuleuan WA-an. Ini kumaha coba ieu lalakon ieu kuan. Ini kumaha coba lalakon dua. Masya Allah karim. Nah, iya dek rahasieun lah urang ka Gusti Allah. Geus dibejakeun kedahsyatan kiamat seperti eta, geus dibejakeun maot eta seperti eta, tetapi orang biasa-biasa bae. Ya Allah, ya Rabbi. Nah iyalah urang berarti masih dangkal keneh sieun ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Dititah urang sieun mah, bahkan sieun eta jadi makom, makom khauf. Lamun geus sieun jadi makom, kabelah dituna ciri jelema anu geus sieun ka Allah, haju sieunna jadi makom. Sanajan teu sare teu tunduh. Cirina kitu bae tah. Sanajan teu sare teu tunduh. Sare sapoe-sapeuting teh ngan sajam atawa 2 jam, tapi buringas. Tah eta jelema nu sieun ka Allah. Sok geura jelema ditangkep bae polsek sapoe-sapeuting teu hees nya. Teu hees. Teu sieun teh jana teh teu sieun. Teu sare jana. Lantaran boga kasieun, dahar teu geunah, nginum teu geunah, lantaran ditangkep teu daekeun sare. Urang ngahareupan siksa nu sakitu dahsyatna. Lamun nyaritakeun siksa ulah jauh-jauh di Bukhari bae, di Bukhari kabari kula gaji Bukhari. Saeutik bae heulanan kesang. Ieu mah bab kesang bae tadi na kitab Bukhari. Aya jelema engke di akhirat kesangna ngan datang ka sakengkeongan amalna nu gorengna datang ka dinya. Leureus. Aya nu datang ka dengkul masih kuku cuprakan keneh. Aya nu kesang teh datang ka cangkeng masih bisa ngap-ngapan. Aya nu kesang teh datang ka beuheung masih keneh bisa kikieuan. Aya nu kesang teh datang ka irung. Aya kesang liput deuk kumaha coba ieu. Bab kesang we heulanan bab kesang di akhirat. Ngerendeng jeung jelema nu bagus kesang nyana kesang itu kesang itu. Henteu bisa kieu ye kesang urang teh ya haju leeh ka dia henteu. Nyana bae. Nah ieu urang bab kesang bae encam bab nanaon beuh Masya Allah. Asal urang Pasir Gadung mah moal meureun datang ka irung mah nya. Heuh mudah-mudahan nya paling datang ka dieu doang ye. Datang ka liput. Luar misar mah sameter ti luhur. Ka luhur cenah. Tah ieu bab kesang bae ge urang mantak tadi walakin azaballahi syadid supaya sieun ulah bab dipanggang ulah bab dikulub, ulah bab ngerecek, ulah bab ngagolak, bab kesang be bab kesang encan dikanarakakeun masih kena di mahsyar geus model kos kitu. Bab kesang walakinna azaballahi syadid. Ya Allah, lain lalagaan ya. Nah iyalah Hatim Asom hebat jasa nya nama. Lantaran nu tadi teh eta hiji rizki aing mah moal ku batur ieu tuh tenang. Nomor kedua amal tuh bisa digantian ku batur atuh aing mah dek beramal bae. Jamal kebel di alam dunia. Nomor katilu paeh anu ngabejaan yakni paeh teh ngadadak. Ih atuh aing mah terus bae inget ka paeh. Urang ningali almarhumah di dieu atuh pan biasa dongengna Isa biasa keneh terus ngobrol keneh dek dihudangkeun sahur berlalagaan keneh maksudnya pajar hirup keneh tapi ternyata kan teu aya. Nah coba eta seperti kitu kula ngadenge deui carita di Cikande tamu anu sok biasa ka imah atuh sehat buger eueuh kukumaha mentas keliling-keliling-keliling datang ka imah maot. Coba eta aju nu di Belaraja kabari carita tamu sarua bae mantes buka aju salat maghrib samarga ka imah ngopi itu terus kieu beli kursi titah ku pamajikan heuh di taraweh heuh di taraweh orang geus eueuh. Ayo coba eta loba ye dongeng seputar seputar naon gara-gara lebaran nu nyaritakeun maot ngadadak. Maot ngadadak tidak maot ngadadak teh atuh teu kajahoan deui. Ya Allah ya Rabbi. Nah eta terjadi kabatur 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 atuh ka urang wallahu a'lam. Aju terus itu nu nyaritakeun naon gara-gara kapal tibalik mah. Eta mapan berjamaah meureun maot mah. Ratusan jelema dan lain-lain sebagainya. Anu ka ditu nu ka Bogor teh aju cicing di sisi jalan, aju neuleuh cai mandi kabawa ku cai. Tadi kuno hayang ireun sagalanya. Meureun malakal maut geus kieu bae. Aing nungguan sia cak ada teh. Nah ieu. Nah jadi lamun urang carita seputar sieun geus datang ka mana urang sieun ka Allah. Geus datang ka mana mantak carita Al-Qur'an nikmat ku urang faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Jelema nu bisa ngajauhan neraka aju diasupkeun ka sorga, jauh tina neraka aju asup ka sorga, eta lah nu bahagia. Usahakeun ku urang ngajauhan tina neraka, berarti larangan-larangan ti Gusti Allah ku urang jauhan, perintah-perintah Allah laksanakeun. Ieu lah jelema nu faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, teu aya kahirupan dunia kecuali tipuan. Tapi urang mah teu ngarasa ya katipu ku dunia teh teu ngarasa. Teu daekeun tah urang teh boga perasaan bahwa dunia teh nipu ka urang teu daek. Malah urang mah cinta jasa karena dunia teu daek boga pikiran bahwa dunia teh ya penuh ketipuan. Aing asana katipu ya ku dunia. Henteu. Malah urang mah bobogohan bae jeung dunia teh. Geus lain bobogohan deui, mencintai bahkan. Bakal lain mencintai deui, leuwih ti cinta naon ya? Resep. Tuh cinta teh resep teh dunia teh eta. Henteu bae urang teh boga pikiran dunia teh penuh tipuan, Masya Allah karim. Teu daekeun dah. Ya. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Terakhir ya Hatim. Naon sih nu kaopat bakal mentak jadi tenang gitu? Nu kaopat boga perasaan sadar sasadar-sadarna bahwa Allah teh neuleukeun bae ka kula, teu pernah sedetik henteu neuleukeun ka kula. Etalah cek Hatim Asom anu kula terus-terusan ibadah ka Gusti Allah, berbakti ka Gusti Allah, datang ka boga perasaan diri kula sorangan eueuh ku sebab terus bae dideleukeun ku Gusti Allah. Teu pernah teu asa teu kadeuleuk Gusti Allah teh, jeung teu pernah asa teu dideleukeun ku Gusti Allah. Nah, lamun urang bisa nu opat perkara, geus bakal bahagia. Urang bisa nu opat perkara tadi, urang bakal sorga. Hiji, sadar bahwa rezeki nu urang moal ku batur, tenangkeun diri urang. Kitu cenah kiai ulah usaha, saha nu nita ulah usaha. Usaha mah usaha ke sia aju ngawarung eureun, tani eureun. Kararieu becak pamajikan kapan teu ngawarung? Lah atuh deui urang aya urang urang ieu. Ayo mun teu teu bae. Asana moal kebel pamajikan balik. Atuh usaha mah usaha, mantak ieu mah kelas urang, tawakal mah kelas urang. Usaha ngan pasrahkeun ka Gusti Allah, ja usaha naga dititah ku Allah, urang boga tanaga-naga nu Allah, segala rupa diatur ku Allah, usahana make aturan Allah. Jeung lain usahana nu diulah, ta'alluqna cumantel kana dunyana nu ulah mah. Adapun usaha nama yang kebutuhan urang, yang kebutuhan pemajikan, yang keluarga atau dititah ngan aya aturanana make syariat ngaranna ieulah tawakal. Ieulah nu kitu ngaranna tawakal. Ketika Kangjeng Nabi nyaritakeun tawakal, sahabat ngadengekeun bae kieu ieu. Jahe kaharti teh ku sahabat teh. Hiji mangsa sahabat dagang make onta. Sanggeus dagang kana onta ka pasar. Ka pasar tutup panteun deui ka onta, balik ke Madinah ke masjid. Aju ontana teunden di hareupeun masjid, nyana ngadoa ka Allah, ya Allah ya Rabbi, abdi nu Allah, onta abdi nu Allah, barang naga nu Allah. Kuari dek ditawakalkeun, dipasrahkeun ka Gusti, abdi erek berjamaah jeung Kangjeng Rasul. Geus onta ada di luar. Talian biasa. Cukup berarti syariat. Nyana ka masjid salat. Wiridan, beres keluar, onta eueuh. Anu maling. Nyana ngadoa deui ka Gusti. Ya Allah ya Rabbi, atuh teh dipaling ge lain nu abdi nu Gusti. Atuh onta nu Gusti, barang ge nu Gusti, anu maling ge nu Gusti, sabodo Gusti. Eta hebat teh jelema teh. Eta hebat teh kos kitu karena papasrah. Sabodo Gusti geus pokona mah. Nyana ngalamun bae kieu ieu. Leh cek teh segala ge nu Gusti, sabodo Gusti bae cek. Leh. Geus, kieu bae nyana geus. Aya setengah jam mah meureunnan. Terus bae aing aing balik aing ieu naik naon cek. Duit dibawa, barang dibawa kabeh di onta lah. Tawakkaltu 'alallah. Geus beres. Menang sajam teh aya nu nganterkeun ka dinya. Menang sajam aya nu nganterkeun onta berikut barang-barang, kaget nyana, kakara ge nyana nek balik. Tanya ku nyana, "Ayo onta tas di mana?" Kula pamalingan cek nyana teh. Aju, kula dibawa. Bagus dibawa, geus dibawa di jalan aya nu ngahadang. Jelema teu wauh ka kula. Kula teu wauh ka nyana. Teu ngomong nanaon, ngan ngomong sakieu doang. Sia maling jelema nu tawakal ka Gusti Allah. Lamun teu dianterkeun, bacok sia ku aing. Kula ngalawan cek nyana. Begitu ngalawan disempring leungeunna. Leungeunna pegat sakieu. Akhirna ditalian leungeunna dibabandulkeun ka di taye leungeun kula. Akhirna kula cek kula teh geus kula nek ngabalikeun ieu. Balik sia. Bawa. Henteu kula mah ndek nyarita bae. Ari ieu rombongan jin apa malaikat apa setan apa jelema. Ulah nyaho. Cek nyana ulah nyaho balikeun geus sia. Aduh aing teu meunang nyaho cek nyana. Aing teh dibawa deui leungeun bari geus buntung sakieu. Nah, jadi jelema nu tawakal teh bakal ditangtayunan ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kajeun ku kumaha ge sok geura tawakal ka Allah. Nah, ingat orang mah bisa lah bisa ngan ngomong doang tawakal, tawakal dek. Ari dek munggah haji BK karek ngalengkah suku hareup. Atuhut bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula. Sungut doang. Hate mah henteu. Pasrahkeun ka Gusti Allah. Hiji cek Hatim Asom rizki nu urang moal ku batur. Inget ka dongeng abah bae ku kula sok didongeng-dongengkeun. Jelema keur ngadahar jagong teh. Begitu ngadahar jagong kakara ge datang ka dieu. Nah, aya kotok jalak. Sia. Sia cek jalan teh. Watu eta diudang, kotok jalak teh atuh cepat. Geus teu beunang. Balik deui ka imah. Nah, cek cenah heuh horeganan geus datang ka sumut ge aya lain rezeki mah pacokotok. Pacokotok. Keur ngalamun bae kieu nang 10 menit ngahanju-hanjunya. Aya jelema tetangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh naon? Kula boga tangkal jagong di kulub ya jang Mang Haji. Jeuh. Tadi mah tadi ku aing deuk didahar sakieu tadi pacokotok ka ditu. Ieu ku datang sapiring ieu. Tah, ieu tawakal. Lamun urang napak kurang tawakal nu lain rezeki urang geus datang ka sungut.